Dia ngarusak ngaran ya tukang banner enceng aang encep aang naik enceng anjing eceng gondok di dia tenang naon lah lain salah panitia tukang banner salah nyetak tukang banner salahnya nyetak masya Allah ujung pangarasanya apa diiringi segala macam itu foto ngajajarnya beres narapian wayahna yang sering ceramah ka sangyang paksa ngelawat deh pernah tak ayah ngabaso sisi jalan bener uing di tukang baso yang arek terjadi geus kagok turun jadi tukang baso ngalirik asa eta asuhan rek digratiskeun malah dobel mayar 2 kali lipat Masya masih mending ku tukang baso mah manfaat jadi nyiuhan batur kahujanan iya kadang-kadang ku patani dipake ngagebot bener teh beuleudeuh Allahu Akbar kadang-kadang peureuss teuing aja eta karasa dibukur namanya teh encep a Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba cek sound lah sekedik bager kasep sound system tolong volume ditaikan sekedik bager volume ditaikin sedikit lagi launya diturunin sedikit lau turun sakedik kasep lau na turun volume agak beda naik 2 cek 1 2 cek 2 cek lau jadi bere cek galau cek lau 2 cek nah tercekap sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana insyaallah jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairu khalqillah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala dzatil muhammadati wa rahmatil munazzalah Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man sabi'a hudahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Al-ayah ayat samimil ayah wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal hikmata al-isra wal mi'raj ta'limu li ummati wa qala aidan as-salatu mi'rajul mu'minin wa qala du'a Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa baligna ramadana wa hasil maqasidana nu amin. Pandia teh keur ngadoa lain keur ngahulang. Haus doana sasarangan aya alim amin mah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rajaba wa syabana wa balighna ramadana
wa hasil maqasidana di pengker masih kini paciwah can maca Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Nah, konsumsi gerak maman manggas. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil hatur tipayun kersa pemandu waktu penata acara nu jisim kuring dipihormat sahibul auqat urang doakeun mudah-mudahan anjeuna sing tambih-tambih kaberkahan ti Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal hadratil mukarramin para alimil ulama warasatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah Bapak Haji Sinarang Ibu Hajah sadayana santri wal santriyah nu jisim kuring dipihormat abi khusus para tokoh masyarakat tokoh agama setempat nu jisim kuring dipihormat pangarasa Bapak Maman nyatana Bapak Lebe atau Bapak Wawan atau Nabi Bapak Dewan oke Bapak Asep Nanang Kustiana oke Bapak Udin Samsudin oke Bapak Maman Disub oke Bapak Mamat oh iya Bapak Omi Kuncen wah hujan ya Pak Omi ya tulisanana ya Omi Kuncen hujan Pak Omi ya wayahna ulah mandi gede mun bung amun iya lamun bung turun tah etanya bangkong talian gantung moal turun tah bangkong bangkong nu moal turun tehnya Bapak Haji Nuh Kang Aris Bapak Hansip, Bapak Agus Suheli, Bapak Rudi, Bapak Asep Nurjana, Bapak Wawan, anjay loba amat ya guys. Bapak Haji Saganda, Bapak Rudianto, Bapak Kusnan, ini diabsenan kudu nyawer saurang-saurang kayak gitu. Oke, tekalangkungan aparatur pamarentah, nuku jisim kuring dipihormat keresana para RT. Ya kakarak abdi ceramah macakan RT lain nomor, tapi ngaran poe RT Senen ya. Bapak Nana Mulyana. Kakarak ya Kang. Bapak Senen, Bapak Nana Mulyana, Bapak Salasa, Bapak RT Salasa, Bapak Deden Kurnia, oke Tekalangkungan, Bapak RT Rabu, Bapak Dede Setiadi, oke Bapak RT Kamis, Bapak Maman, Bapak Omi, salaku Bapak RT Jumat, oh Bapak Omi double ya, kuncen ongko RT ongko ya. Bapak RT Sabtu, Bapak Toha Suryana, Bapak RT Minggu, Bapak Darta, Bapak RT nepi ka poe kiamat, Bapak Cecep Supriyana. Loba ya RT na di dianya. Abi khusus ka Bapak Kadus sepuh urang sadayana sanaos anom kene oge dina kapamimpinanana nyatana sepuh urang ti Bapak Kadus Taman Baru pangersa Muhammad Yusuf Resmana oge kitu deui Bapak Kuwu urang sadayana Bapak Deden Mulyanto alhamdulillah jeung Pak Kuwu enjing mah geus sasarangan ayeuna sasarangan deui mudah-mudahan urang doakeun pamimpin urang sadina raga ngahayag daya ngolah kana desa simaranang taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal utamina segenap para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi wilayah yang begitu luar biasa dan bersinergi daripada pemerintah desana moyeg lengan entai tangan sinarang para kesepuhan para jamaah sadayana bersama-sama mengadakan acara peringatan Isra Mi'raj ieu mudah-mudahan perjuangan para panitia sing dijadikan ladang amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya Rabbal. Oke terkalangkungan daripada tim hadroh yang begitu luar biasa orang doakan wasilah anak-anak hadroh membaca sholawat menambah rasa cinta kita kepada baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangarsa Bapak Kiai Ibah Misbahuddin Ainul Mubarak Qori Jawa Barat pun lanceuk urang doakeun setiap huruf nu dibaca ku anjeunna sing nurunkeun rahmat kadeudeuh ti Allah Subhanahu wa taala amin. Kehebatan daripada Al-Qur'an ulama geus pernah ngadamel syairan Al-Qur'an kalamullah unzila ala Muhammad wa qiraatuhu ibadatun wa sami'ahu rahmatun. Al-Qur'an kalam Allah diturunkeun ka Nabi Muhammad maosna janten ibadah ngadangukeunana bakal menang rahmah alhamdulillah
Jadi pangarsakan kiai nu maca Quran anjeunna ibadah urang teu maos tapi ngadangukeun insyaallah bakal menang rahmah insya utamina sim kuring ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan asa berat nanggung berat juhun berat narima keunana ningali warga masyarakat kampung Blok Taman Baru Sunia nu hadir sakieu seueurna alhamdulillah. Mudah-mudahan orang dia nu halal hadir sing pararaos yuswana sing rampil milik rizkina sing barokah kahirupanana atau orang Blok Taman Baru masyarakat Desa Sunia nu hirupna tani mudah-mudahan tanina sing salubur nu arusaha usahana sing talambih makmur. Tapi sim kuring tadi ngaos nyatana para jamaah sadayana di Blok Teja barang perjalanan kadi ngalangkungan Sangyang eta kacida luar biasana patamanana luar biasa begitu endahna ni tomat ambalayah pakuhu di jalan kitu mun di Bogor geus moal uman eta tomat di pinggir jalan kos kitu teh nya mudah-mudahan berarti tanina mah subur mudah-mudahan hargana sing ngajadikeun patani jadi makmur amin. Rada bedas amin euy cik semangat mogan turun ya harga tomat para jamaah sadayana mudah-mudahan orang di nu garadu turunan sing saroleh solehah mutu dararamang sing diangkat panjawatna ku Allah Subhanahu wa taala mutu acan daramal mudah-mudahan sing kenging pada melan rizki minahi sulaihat tasib amin ya robbal. Ibu bapak zaman uku Allah muliakeun ngadeg ngaji sim kuring di tempat ieu teu aya sanes lain maksud ngajarkeun mojai kamari ngucurkeun cai kaluhur teu pisan-pisan sim kuring masa ukur niat silaturahmi nu dipamrih teu aya sanes barokah tina silaturahmi urang sadayana sing kenging ridho ilahi anak kitu kenging syafaat Kanjeng Nabi turta panjang yuswa sareng gampil milik sinareng rizki amin dumasarkan alia hampura bae boh bilihna dina enggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata duduga klukak lenyap cumantaka kasar basang kaltur gariha bilih ceramah kuring pondok mantak nyogok panjang mantak nyugak maur saur bae carek agun cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu dipenta ti palawargi sadayana kumaha bade ngahapunten alhamdulillah. Ibu bapak zaman ku Allah muliakan peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita jadikan momentum untuk bersama membangun generasi yang berkualitas, berakhlak, beriman dan bertakwa di era digitalisasi. Sabab naon jamaah sadayana tanpa keimanan dan ketakwaan hancur aina generasi muda bener tah henteu? Masya Allah luar biasa apalagi zaman-zaman media apa-apa sekarang dipiralkan. Komo barang sim kuring beres istirahat sejenak di bumina pangersa Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan barang sim kuring lumampah ningali tikat tebihan eta kamera cing jarentul di hareupeun jamaah ucuh aing teh loba nu ngarekam rupana ieu nya mangga kasep alpakir ngaridoan anjeun ngarekam ngan ngawiat dina uploadanana wayahna ulah aya potongan dina masalah ceramah teh cekap we ti bismillah atanapi ti salam pertama sampai salam sim kuring undur kadah diupload sadayana ulah diedit ulah diputang potong tekenging abdi teu ridho dunya akhirat saya tidak punya YouTube hampura loba di YouTube ge padewan sim kuring malain YouTube sim kuring eta mah sapertos kieu we ayeuna meureun nuju ngaos direkam ku YouTuber terdekat silahkan jadikan media untuk nilai berdakwah walang tardo angka yahudu walan nasara hatta tatabi amilatahum tidak akan pernah ridho orang Yahudi dan Nasrani kepada umat muslim sehingga umat muslim ikut dengan ajaran mereka maka hampura perang teknologi ulah eleh orang-orang Islam ge kudu jago IT na jadikeun dakwah ieu teh sebagai sarana lewat media insya nah sakitu we abdi mah teu hoyong naon bener Bapak Paku wallahi saya tidak pernah ada sakitu loba dina YouTube ngajejer eueuh saurang YouTuber nu store ka aing eueuh eueuh eta teh keun ridho uing mah padahal uing ge nyaho eta teh merenang duit
Tenan naon kasep Ridho, mudah-mudahan we buah-buah uing ka surga lewat eta insya pan anfa uhum linnas, sebaik-baiknya manusia itu manfaat dengan orang lain, manfaat jang baturna. Mangga buah-buah ku ngarekamna anjeun heg aya iklanan, heg FYP, heg menang duit anjeun bisa atuh meureun anak pakohan anak pamajikan atuh insyaallah ngan ngawiat we kasep ka hade sanaos wajib zakat setahun sekali. Abdi mah ngawartosan setiap kajian candak 10% pasikeun ka kiai setempat, ka ajengan setempat di lembur anjeun anu ngarajar ikro ngajar tuturutan pepeujeuh ka uing matara setor ongko wawah teu naon-naonnya geus ka kiai setempat weh nya teu masalah uing mari doi talangan lamun dipotong-potong ampun paralun saya tidak ridho karena kadang-kadang netizen yang hadir di media itu beda dengan yang hadir seperti koskieu pangarsa anu hadir koskieu mah ngadangukeun ti awal dugi ka akhir sedangkan pan ciri khas karakter ceramah simkuring mah punten mayunan jamaah teh disamikeun anggap ini jamaah 100 orang padahal mah langkung ku simkuring dibagi 20 orang resep ngaos 20 orang resep bodor 20 orang resep tegas 20 orang resep santai 20 orang bebas. Maka lamun uing ngaji we serius eueuh seri-serina acan kena 20 orang seboteun balik nih ngomong ramean keur di ditunya hooh cenah. Apalagi besok sahabat saya itu salamkeun pangarsa lamun pendak deui tanya ka pangarsa Kiai Haji Nur Khalid atanapi cepot Sukabumi eta sahabat simkuring deket akrab kos Jin dan Jun jadi abdi Jun main jin bejakeun cekuing gitu. Bejakeun rekam banyak teu masalah eta CS simkuring tuh jamaah hiji resep ngaji maka ngaji teh ulah ngalantur kudu sesuai muqtadoha acara rojab kudu dibahas tentang bab rojabna nu kadua aya golongan jamaah nu hadir teh sok milari nungguan humorna hungkul pangarsa humorna hungkul lamun teu aya humoran ieu ngecos ngomongkeun wae gagal Pak Asep manggil mau balik teh kunaon gagal tunduh eta mau balik tuh sare we tunduh mah kudu ieu tapi lamun ngabodor eueusian punten dan lain stand up komedi kadang ieu nu resep ngaji teu kaubaran nya cenah mau balik teh tiasaan ngajak interaksi jeung jamaahna tapi da pulungeun naon bieu teh ngaji teh menang naon rojaban teh aya bae nu kos kitu aya nu resep tegas wae 20 urang resep ngaji teh nu tegas nu galak luar biasa aya nu santai wae resep nate biasa we cigan nu ngobrol aya deui 20 urang bebas pangarsa cia marek ngaji mode kumaha ge bebas nu penting balik menang berkat aya tah jeumana kacingali da tadi nanti urang ge nyai soleh hese dalam palembang tuh di aromean tiung hejo hampura tiung hejo teu kabehan oknum tiung hejo tuh para jamaah sadayana kitulah ngaranna ge ngaos pangaosan umum benten sareng para kasepuhan para ajengan di dieu lamun muka kitab dina rutinan ngahanca eta mah punten pastina tangtos loba ngaosna dan ngaon ngahanca ngabalan bab wuduna bab syarat sah salatna bab rukunna ta eta mah tugas ajangan di dieu da waktosna panjang pangarsa lamun teu beres poe ayeuna datang ka minggon payun atau poe payun bisa dipegali deui tapi dumasar kanal ieu mudah-mudahan intina mah uing silaturahmi idharus surun neudeun kadedeh nunda kanyaah mudah-mudahan urang menang barokah ti Allah Subhanahu wa taala oge syafaat ti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin ya Rasulullah ya nabi laka syafa'an wa kada matlabi ya nabi ya Rasulullah
ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ludana bika ya habibu al-talil khalqi ya tabibu ala Muhammad Allahumma sholli wa sallim wa barik. Mudah-mudahan daripada tim Hadroh Albaniyah hirupna sing tarambih barokah jeung manfaah amin. Sing kuring diharewosan ku pangarsa ketua ku panitia Bapak Asep jeung jajaranana wayahna Kang kami menyiapkan grup hadroh. Biasana cenah Kang dina YouTube sok aya jeung hadroh mangga abdi mah dihadrohan atuh sholawat teu dihadrohan atuh anggar sholawat gitu. Ngan saya kategori memang senang akan seni apalagi kalau santri dilibatkan dalam acara-acara Islami. Lain saukur rojaban hungkul muludan hungkul ece hitanan nikahan walimatul arus sok panggil barudak santri supados naon aya penyemangat. Abdi kapungkur ngalaman nuju masantren Gusti latihan kuat bareuh leungeun eueuh nu manggil aya nu make teh di pasantren pan gratis digobong sorangan mah teu sugan we dipanggil di lembur mah pan menang udunan hadrohna ge pan menang nyisikeun uang jajan semangat pan di pasantren mah kitu aya waktos-waktos narehat sok geuningan santri teh nya kos ibu-ibu lah pengajian sok aya kanya kesenian Islami mah aya rebana. Rebana itu alat yang dipakai orang masyarakat Ansor atau Nabi Madinah menyambut Rasul saat hijrah dari Mekah ke Madinah. Make rebana dan Rasul tidak marah. Namun ibu umroh, ibu hajian atau Nabi ibu jarah ke Mekah ke Madinah. Kebakan apa kilas di antawisna aya di Madinah teh naon? Aya ngaranna tempat ayeuna Masjid Saniyatil Wada. Eta tempat kapungkur orang-orang Madinah nyekelan rebana nyambut Rasul yang datang daripada celah-celah perbukitan menyambut hijrah dari Mekah ke Madinah. Dan Rasul ngambek Kang, Rasul tersenyum saat mereka tola'al badru alaina dan Rasul tidak marah. Seandainya eta rebana diharamkan, Rasul pasti ngambek karena Rasul tidak akan pernah diam akan kemaksiatan. Aya hadis takriri, aya hadis qauli, aya hadis amali. Takriri teh cicingna Nabi ningali sesuatu kejadian berarti eta ngajadikeun hadis bahwasana eta alat ada yang tidak diharamkan. Memang aya alat-alat musik nu diharamkeun dina kitab Sulhul Mutafiq. Mangga teh teuing eta mah pirarian dina kitab Mutafik bagian bab maksiat cepil aya ta alat-alat musik tapi insyaallah ieu mah tradisional jeung alat musik nage nu ngajadikeun urang nganterkeun urang nambah cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad nya panaya qosida geuninnya ibu-ibu pengajian qosida mun ibu-ibu nya ka hadroh lieureun kasep lieureun loba teuing pareasi pan ari hadoh mah tung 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 taratak tung tung taratak tung tung taratak tung tung turung tung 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 turung tung taratak turung tung taratak lieur kan ini mah. Nang ibu-ibu mah nu gampang-gampang saja qosidah we geus. Qosidah mah teu kudu lobaan genepan mahi jeung pokal-pokal.
Kuanu gede na tilu kotekna hiji mukalis dua geus sedeng tung ulah pundung balik ka menang berkat ulah pundung eta qasidah tah aya deui mang santi nu rada rame mah recet geuning cerawis tah recet eta mah hah ulah sok protes beda lembur beda ngaran nya lembur di Bogor mah anom keneh dipanggilna ece cerawis berarti geus kolot di Majalengka mah emak marawis udah Majalengka karena emak marawis rada kolot eta mah berarti nya rada gancang eta mah opak aya gemblong opak aya gemblong empingan cuhucur opak gemblong opak gemblong empingan cuhucur tananaon taya opak mah kentang oge daek sayuran oge daek tomat oge daek cabe oge daek masalahna paku pakarus hampura simkuring ada masa status hari ini pagi desa Sunia zuhur desa Sunia loba nu ngomen cenah Kang di dinya mah nu geus mobil pinduh ku sayuran itu nuntos cenah mobil teh pinduh ku sayuran nuntos padewan eta wayahna tadi geus nyiapkeun 2 kardus kurang eta teh 2 kardus mah soalna mau awak ka pinduh mun 2 kardus alhamdulillah geus kasohor geuning eta nu ngomen lain orang Majalengka pangarsa aya orang Kuningan aya orang Bogor anu damel di pasar teh cenah abdi ge nyandak sayuran cenah di Sunia cenah Kang pasti loba mobil akang pinuh henteu cai teh canda cai teh kitu hanya insyaallah Kang percaya ka orang Sunia mah lamun henteu nya ingetan we ku akang cenah kitu udah teh eta wayahna we Pak Kadus eta mah geura siap mun ada loba saeutik masya ada ini hadroh eusina mah sholawat nu penting ulah ngajadikeun urang poho ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak zaman nu Allah muliakeun dumasar kanal ieu Isra Mi'raj teh kajadian nu kacida agungna pikeun junjunan urang Kanjeng Nabi Muhammad. Bagaimana tidak hebat ini Isra Mi'raj, segitu banyaknya Nabi dan Rasulullah, kirang langkung 124.000 Nabi jeung Rasulna Gusti Allah nu di Isra Mi'rajkeun ngan hiji-hijina saha Kanjeng Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun cek Al-Quran walikulli syai'in sababa, dan dari segala sesuatu itu ada penyebabna. Naon si penyebab Isra Mi'raj teh seueur para jamaah diantawisna saur sebagian ulama saurna aya pocok-cegan antara makhluk Allah nu ngaranna ardun jeung makhluk Allah nu ngaranna samun atawa sama. Naon maksudna? Hiji aya pacok-cegan antara bumi jeung langit. Naon pacok-ceganana? Cek bumi jeung langit pacok-cegan pahebat-hebat kakawasaan, pahebat-hebat kamuliaan. Cek langit ka bumi mamanas bumi dedeh teuing maneh mah cicing di handapeun kaula, kaula di luhur anjeun eta di handap wahai bumi. Kumaha cek bumi eta? Teu masalah soal luhur jeung handap manu penting mah kautamaanana. Utama naon? Cek bumi teh ana khairu minka, aku lebih baik daripada kalian, aku lebih baik daripada engkau wahai langit. Kumaha cek langit para jamaah sadayana? Naon dalilna? Bumi ngarasa leuwih alus tibatan langit. Cek bumi teh hampura langit. Di kaula mah aya Baitullah, aya Ka'bah, nyatana kiblat pusat kiblatna manusia saalam dunia anu beragama muslim, nyatana pusaran tengah-tengah dunia ayana di Mekkatul Mukarramah, tepat lempengan Ka'bah ditancepkeun didamel ku para nabi na Allah subhanahu. Tempat tawafna jalma-jalma nu muslim kaula mah aya Ka'bah. Kumaha cek langit? Di kami oge di anjeun aya Baitullah. Ai cek langit ya I can be better from you. Anjir sakitu-kitu na bahasa Inggris teh. Jadi aku lebih baik daripada kalian. Naon hebatna anjeun boga Baitullah? Kami ge di langit aya Baitul Ma'mur, tempat tawafna para malaikat. Maka cek langit eta ngomong kitu, kanu jadi bumi cek bumi teu narima. Di kaula mah hampura langit aya gunung-gunung membentang tinggi, aya lautan yang begitu indah. Mana langit mah eueuh laut eueuh gunung. Cek langit ngajawab, tetap aku yang lebih hebat daripada engkau wahai bumi. Sabab di kami mah langit aya bulan matahari jeung bentang. Moal endah bumi lamun beurang teu dicaangan ku matahari. Moal endah bumi lamun peuting teu aya bulan jeung bentang. Maka keindahanmu bumi kusabab ayana kaula langit, tempat matahari, bulan jeung bentang memperindah bumi. Masya malah hampura kahebatan bumi mah eueuhna naon tibatan langit cek langit teh
sugan aya makhluk bumi ngagambarkeun kagelisan makhluk bumi ku perkara di bumi teu aya. Sugan ibu ngalagu indahnya batu koral tak seindah namamu apa muat tak seindah wajahmu. Sugan ngagoda ka awe gelis wajah anjeun indah kos batu koral atuh bejat kitu mah indah. Tapi tetep we ngagambarkeun kaindahan makhluk bumi sok make anu aya di pan kitu sair cintana Kiai Ahmad Kopiah beureum teh danau tiwa qadhilna kikal badri ajmala fadhallat fuadi fiha waki mudallila. Duh neng gening tenyana gelis liru bulan purnama jadi buah di hati anak midede kabina-bina muntemut kana kodar tinang tos anak sasar. Aduh Gusti paparin abdi sobar ngemutkeun nasib jeung kodar. Tuh bumi orang bumi ge ngagambarkeun kaindahan makhluk teh lain ka bumi tapi ka langit gelis lir bulan purnama. Sugan aya duh neng geuning teu nyana gelis lir batu bara atuh gore atuh kitu maka hampura bumi moal meunang maneh lawan kaula. Kaula mah aya bulan bintang jeung sajabana kumaha atuh eta cek malah cek bumi teh langit ulah waka adigung gede hulu ulah waka sombong anjeun langit pedah boga bulan matahari jeung boga bintangna di kaula ge boga hiji makhluk Allah nu paling mulia bahkan jadi alasan ieu makhluk Allah teh ngajadikeun Allah kana maneh langit ka kaula bumi ka bulan matahari bentang jeung sagala eusina ieu kusabab wasilah aya makhluk Allah lebih ka cinta bernama Muhammad. Laulaka lama khalaqtul aflak cek Allah nah hadis kursi tidaklah aku ciptakan langit bumi dengan isinya kalau aku tidak akan menciptakan dirimu wahai Muhammad. Begitulah eta langit tidinya ngalangit eta langit ngajentul ngahurung balung ngajanteng ngaraga meneng olohok kembang kadu molotot mata simeteun Gusti bener iraha atuh eta Muhammad geura anterkeun ka dieu maksudna bawa ka dieu Gusti kaula ge hayang dibarokahan ku Muhammad wayahna Gusti kaula isin ku bumi kaula hayang kabarokahan ku Muhammad maka kahayang langit diijabah ku Gusti Allah. Tenang langit kahayang maneh diijabah Allah miwarang malaikat Jibril untuk menjemput Nabi pelaksanaan Isra Mi'raj ku Allah ditakdirkeun dicandak Rasul ka langit dipapai setiap langit ku Kanjeng Nabi ieu teh nyumponan kahayang langit. Nu penting urang sumerah ngan pelajaranana ulah sok adigung di atas langit masih kede aya lang ulah sok sombong di luhureun uduk masih kena aya kurupuk tong sok sombong luhureun kurupuk aya kene sendokna geus ulah sok sombong di dunya mah mun bagja urang dianggo ibadah mun sangsara dianggo ibadah bagjana ibadah anggo kasayan ti Allah pikeun menari ridona Allah bagjana keur sangsara anggo kasobaran anjeun supaya menang ridona Allah Subhanahu wa taala insya tadi antawisna aya deui pan seueur sauna Rasul nuju di bubungah karena Rasul saat itu ditinggalkan oleh dua orang yang beliau cinta hiji wafat Abi Thalib nu kadua wafat Sayyidah Khadijah al-Kubra radhiyallahu anha wanita terbaik yang tidak ada tanding sealam dunia nyatana Siti Khadijah saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fid dunya fawzuna fil ukhra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra bi Khadijah al-Kubra wa Fatimah az-Zahra saduna fid
adra ya khairal israt wal ata wal irfan gharatan ya asliyan innakum bi adra saduna في الدنيا دون في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء يا غير المعروف ولا صائر المنوف غراسا للمغروب إنكم بأدرى يا أهيل المجنوب والأصائل المنوب غراسا للمغروب إنكم بأدرى سدونا في الدنيا زونا في الأخرى بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء اللهم صل وسلم وبارك. Jamaah dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang gali tentang hikmah perjalanan mulia baginda Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi sadayana kejadian Isra wal Mi'raj Rasul eta teh pelajaran jang umat jang umat kanjeng Rasul nyata urang sadayana. Kumaha saur Nabi unggalna innal hikmatal Isra wal Mi'raj ta'limu li ummati. Sesungguhnya hikmah daripada perjalanan Isra Mi'raj adalah pelajaran untuk umatku. Aya pelajaran naon? Sabab eta Isra Mi'raj teh tujuan utama cek Allah dina Al-Qur'an linuriyahu min ayatina, akan kami perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Dulur nuju Rasul diberangkatkeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Rasul iren dina 5 tempat, hiji tanah Thayyibah kota Yasrib namina, nu kadua nyatana Sajaratu Musa, nu katilu Bukit Tursina, nu kaopat Baitul Lahmi, nu kalima Masjidil Aqsa. Itu perjalanan Isra. Tidinya perjalanan Mi'raj mulai ku Gusti Allah ditinggalikeun kirang langkung dina kitab Bainama, kitab Dardir karangan Syekh Najmuddin, dicarioskeun bahwasana kurang lebih 11 ketemuan atau pependakan Nabi nalika Mi'raj ka Allah Subhanahu. Ayat 11 gambaran manusia anu ditinggali ku Kanjeng Nabi nalika keur Mi'raj di perjalanan Mi'raj ka Allah Subhanahu wa taala. Di antawisna para dulur jamaah sadayana masyarakat dusun Blok Taman Baru anu sakieu hebatna Kanjeng Nabi anu mulia nuju perjalanan Mi'raj ditinggalikeun ku Gusti Allah. Aya hiji manusia golongan manusia anu ngaurkeun satu kali benih papelakan, barang diaurkeun eta papelakan langsung tiasa jantan harita keneh, bahkan sabada jantan tiasa dipanen harita keneh. Beres dipanen eta papelakan tanpa dipelak jadi deui, dipanen deui jadi deui, dipanen jadi kuring hoyong naros jang nambahan wawasan fas alu ala dikri ingkuntum la talamun. Kuring hayang naros ka orang dia orang Sunia yang banyak para petani luar biasa. Punten lamun malak tomat timiti melak nepi ka panen bara bulan biasana 3 bulan, melak pare bara bulan nepi ka panen ayat 3 leuwih ka 4 merenya. Mun melak cau melak eta mah sunat teh panen cauna bara tahun satahun, tapi sakali melak jadi deh tapi lila satahun, lila 3 bulan, lila eta mah para jamaah sadayana. Ieu mah Rasul mah masya ningalina jalmi murulukeun benihna langsung jadi, langsung dipanen. Barang dipanen udah ditinggalkeun ku bujur ieu nu manen teh langsung jadi deui, balik deui jadi deui, balik deui jadi deui. Beuh luar biasa.
aya akang mah euceum mah tadi 3 bulan atuh ulah waka ku Rasul eleh kene ku uing mah sajam setengah jadi panen kentang gedeung dia. Alhamdulillah atuh anu geus jelas doang 2 dus encan ti bos-bos sayuran nu sieun pirang kumaha nitipkeun ka aing kitu mah tadi disebutkeun bos-bos sayuran mudah-mudahan sing barokah amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu mah hebat ce melak harita jadi harita panen harita teu melak deui tapi jadi deui. Man haula ya Jibril, saha itu golongan manusia model kos kumaha Jibril ku genah-genah teuing ari melak sakali panenna berkali-kali. Saur Kanjeng Rasul naros ka malaikat Jibril, saur malaikat Jibril al mujahiduna fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim eta teh jalma-jalma anu jihad, jalma-jalma anu berjuang di jalan Gusti Allah ku harta bandana kersa ngainfakkeun hartana pikeun perkara anu mantap turun ridho ti pangeranana. Maksudna nasorupkeun harta bandana pikeun perkara nu diridoan ku Gusti Allah. Aya majelis talim keur dibangun ngabantosan, aya masjid keur direnov anjeunna ngabantosan. Datang panitia rojaban Bapak Asep jeung jajaranana jeung Bapak Kadus jeung jajaranana ngider poe Minggu teh eta sing daek manggihan bari nambahan. Ya mah kadang-kadang ngari hirup hayang menang pahala melak sakali panen berkali-kali giliran panitia datang ka imah malah ditulakan. Eta mah panen imah ditulakan hordeng ditutupan aisna teu diasupkeun pohon. Cocorokan pawawan ngabantuan Pak Kadus. Assalamualaikum. Cari cing di dapur. Assalamualaikum. Cak anakna, mama di payun aya tamu. Cing, lain tamu. Saha mah anak buah si Kadus. Kenaon mah mentaan rajaban cicing. Jumput cing aing gede cicing hanapeun kompor. Ai cek Pak Kadus teh ari sendalna araya buak teh di dapur. Jalmi nama teu aya Pak Kadus. Eta saha nembalan ieu mah juri. Mereh teh ngapujur. Ang naon si kauntunganna udunan rojaban, naon si untungna mantuan masjid ku sedekah urang. Maaf, keuntungan yang pertama saat orang yang bersedekah hidupnya tidak akan pernah susah. Janji Nabi, mana kosong malun abdin min sodaqoh, muang ngurangan harta lamun dipake sedekah. Bal yazdad balita bakal nambah insya naon deui hebatna ang bener eta teh melaksa kali panen berkali-kali leres margina cek Allah na Al-Qur'an tadi pangarsa Qoritos ngauskeun ayatna majaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Hartosna wallahu alam bil murad man si sajalma jaa nu geus ngadatangkeun geus ngaluarkeun eta si jalma bil hasanati kana hiji kaalusan. Saya bertanya, pengajian rojaban alus apa awon? Sae apa goreng? Hampura para jamaah sadayana lamun yakin ieu rojaban ngayakeun pangaosan yen ta bagus punten ngagungkeun Isra Mi'raj Rasul teu wae kudu ku tabligh akbar. Ibu hampura maca kitab Sirah Nabawiyah niatan ngagungkeun Nabi dina Isra Mi'rajna ibu sami terus menang ganjaran. Buka kitab Dadir kitab Bainama mun teu apal anu kitab korengna meuli kitab terjemahanna buka ku eueuh sejarahna ibu terharu dengan perjalanan Rasul niatan ngagungkeun Rasul eta geus menang ganjaran. Ibu datang ka pangijeng anak yatim saurang ceng ka dieu kasep ceng Kiai Haji enceng aang dia ngarusak ngaran ieu tukang banner enceng aang encep aang naik enceng anjing ecing gondok di dieu teh naon lah lain salah panitia tukang banner salah nyetak tukang banner salah nyetak Masya Allah jeung pangarasanya apa diiringi segala macam itu foto ngajajarnya beres rapian wayahna aing sering ceramah ka Sangyang paksa ngelawat deui pernah tah aya ngabaso sisi jalan bener uing di tukang baso aing arek terjadi geus kagok turun jadi tukang baso ngalirik asa eta asuarek digratiskeun mana dobel mayar 2 kali lipat masih mending ku tukang baso mah manfaat jadi nyiuhan batur kahujanan. Iya kadang-kadang ku patani dipake ngagebot bener teh beuleudeuh Allahu Akbar kadang-kadang peureus teh haja eta karasa di Bogor heueuh nami teh encep
Cep Aang Ahmad Sutiawan. Emang saya singkat jelema Kang saha nami sok kirim panitia Cep Aang weh ki balap muda Bogor ohnya siap. Kadang-kadang ayo panjang morepet Cep Aang Ahmad Sutiawan tuh ngajejer SPD ipu gue SPBU aing mulai SPDI. Macam-macam lah ngaran ieu keun wae tapi ngaranna Cep Aang Cep teh urang Bogor pangarsa. Namun orang Garut mah nyebutna Aceng teh ka pangarsa kalanceuk ka Aang nyebutna Aceng kakak sepuan nyebutna Aceng. Lamun Aang eta simkuring pada jebolan daripada pesantren Cianjur sok disebut Aang we ku guru di Bogor teh diledek doh Aang ti Cianjur ieu kitu aya guru orang Bogor teh akhirnya jadi nempel di ngaran simkuring. Alhamdulillah tah jadi diinget wae ku masyarakat oge boga hutang jadi Aang Suran tuh inget wae. Datang malam Jumat maca Yasin Aang jar tahu si Aang di Aang deh keluar. Alhamdulillah tuh jamaah sadayana sakintena urang teu gaduh harta banda tapi hayang berjuang kedah kumaha biangpusihim bisa urang ku diri urang ku tanaga urang ku kamampuan urang bantuan panitia ngarapihan lapanganana bantosan panitia ngarapihan jalana bantosan panitia nyiapkeun konsumsina mereka lah orang-orang yang akan mendapatkan keberkahan melaksa kali panen berkali-kali. Nah jantung ku harta banda anjeuna bakal korban ku tanagana uing mah teu boga tanaga berjuanglah dengan pikiran bantuan mikir kumaha cara supaya lancar acara padewan wawartos ka Pakadus wartos ka RT wartos ka Paku ieu kumaha acara supaya gebiar kumaha lamun di masjid cek padewan teh tadi ngobrol di masjid mah kurang luas Kang cenah halamanana tos we di lapangan di ditu oh siap centep padewan urang ka ditu kana mobil ulah lempang da caket ieu anjay caket nama Jalengka mah hampir 1 kilo aing ka di lempang caket ge jeung padewan awakna ramping aing mah gendut eungah padewan di lempang ketiep juga entong. Uing Masya Allah tuh jamaah sedang tergaduh tanaga bantusan ku emutan kumasangkan ia acara lancar. Saya lihat persatuannya luar biasa daripada pemerintah desa khususnya Pak Kadus jeung jajaran jeung para kesepuan jeung para pemuda-pemudina. Alhamdulillah ajama'atu rahmatun kebersamaanmu akan menurunkan rahmat Allah SWT. Jelema anu loba ngahiji babarengan mah hirupna bakal diberi rahmat ku Gusti Allah. Amin. Cenah wing mata boga tanaga pikiran oge eueuh bantuan we ku doa kapanggih Pak Kadus hampurannya tahun ieu mah teu bisa udunan tanaga eueuh duit eueuh bansos ge pan teu meunang Kadus ieu mah sama jadi moal bansos kitu teh ek mere-mere moal-moal heunya hampura Pak Kadus aya artosna tapi abdi bisa ngadoakeun mudah-mudahan dina waktosna acara sing lancar. Itu pun ibu sudah membantu perjuangan mereka. Nusalah teh jadi benalu dina perjuangan mantuan embung ajak koro teu daek bebersih embung meres anjaran teu daek nyiapkeun tempat teu daek giliran acara sukses asa pang aingna giliran acara gagal nyalahkeun pangheulana eta nu bahaya betul suka mencari keburukan yang ada pada diri orang lah. Sedangkan Haji Roma Irama pernah membuat lagu dulu judulnya gibah. Janganlah kau suka membukakan aib sesama, kesana kemari kau cerita keburukannya. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Ah, keterlaluan. Iya. Anjir, aing saminggu ngapakeun lagu eta. Entar sing bener mayarna. Kacepolosan eta mah hampura. Wasilat Bapak Lurah ti Sangyang eta Pak entisnya bisa panggilan ka dia. Alhamdulillah. Jenna menuju berobat bojona da cuci darah saminggu sakali pete 2 minggu sakali. Doakeun teu daramang sini angkat panjawat. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Berjuang ce eta jalma-jalma nu bakal digambarkeun ku Allah mungkin jaga melaksa kali panen berkali-kali. Alhamdulillah. Berangkat deui Kanjeng Rasul neraskeun perjalananana. Di perjalanan Kanjeng Rasul ningali aya sekelompok manusia anu keur ngadagor-dagorkeun masakana kana tembok dina neraka. Geus didagorkeun ancur pejir eta mah ancur bucat, ancur polo kalaluar, sirah geus teu mangrupa, jadi deui utuh deui, didagorkeun deui ancur lebur deui, utuh deui didagorkeun deui, jadi deui ancur lebur jadi deui. Ma huwa Jibril, saha ari itu lalaki
si Jibril umat anjeun Muhammad umat kaula umat salira naon Jibril hebat bah Oci cangdoy hujan terjadi anjay tenang minta nomor bah Oci paling banyak ke Bogor soalnya Bogor kota hujan kemah ganti ku bah Oci jadi Bogor kota terjadi hujan mantap eta Masya Allah tuh jamaah nu moyakeun ku Allah saha umat mana umat salira naon Jibril dosana eta lalaki ku ampun karunya teuing sirah geus bagus didagorkeun ancur bagus deui ancur deui kunaon Gusti mereka lah orang-orang yang waktu hidup di alam dunia males karena sujud ka Gusti Allah sombong ka Gusti Allah dibere sehat lain dipakai ibadah dibere beunghar lain dipakai ibadah dibere umur lain dipakai ibadah pohon yen ta Allah nyiptakeun manusia sakumaha Al-Qur'an wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah mereka lupa akan kewajiban mereka beribadah gara-gara perkara naon perkara anak pamajikan ngajadikeun jelema poho kana ibadah gara-gara naon hayang nyenangkeun nganapakeun anak pamajikan gawe nepi ka ninggalkeun ibadah lain punten ulah neangan nafaqohna tapi jangan jadikan anak istrimu dan harta bendamu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah Subhanahu kan kitu cek Allah na Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah hartosna wallahu alam bil murad. Hai orang-orang yang beriman, janganlah sekali-kali harta bendamu dan anak istrimu, anak turunanmu menjadikan engkau lalai akan mengingat Allah. Ulah gara-gara alasan hayang ngabungahkeun anak pamajikan nepi ka ngilangkeun kewajiban. Ulah gara-gara urang neangan harta benda sampai ka kita lupa akan kewajiban. Bukan tak boleh di dunia kalian punya harta benda, tapi jangankan harta benda, engkau menjadikan lalai akan mengingat Allah Subhanahu. Tesawios-wios pangarsa hirup beunghar dari disebut zuhud teh lain teu boga dunia, ari zuhud teh hatena henteu nyantel kana dunia. Adapun ketika di dunia beunghar lamun zuhud teu boga dunia berarti Nabi Sulaiman teu zuhud, sabab Nabi Sulaiman harta bandana loba diwidian wabtaghi fi ma ataqallahu darul akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cek Quran jamaah sadayana, silahkan kalian cari untuk kebahagiaan negeri akhirat, tapi jangan pernah lupakan kehidupanmu di dalam dunia. Di dunianya butuh dunia, KBG dunia hayang senang, akhirat hayang senang, benar teu? Sugan aya di dia ngadoa kos dunia, ya Allah kajeun Gusti, batur beunghar abdi miskin, batur sehat abdi mah gering we Gusti, batur mah mulus kajeun abdi mah budug. Eta mah lain doa nu geblek nu kitu mah. Doa mah nu alus-alus, nu hade-hade karena doa ucapan adalah doa. Ucapan sing alus-alus, da kabeh hayang senang, bohong teu mah hayang senang. Maka aya lagu India, tujhe dekha tohe jana sanam, pyar hota hai diwana sanam. Kahartos henteu? Ulah ka akang abdi kitu ngarti. Tujuanna kabeh hayang senang, berang peuting gawe hayang senang, kolot budak ge hayang senang, urang kabeh ge hayang senang. Ngan senang ge eta moal datang ka jalma nu ngalanggar aturan, anu jauh ti pangeran, nu nuturkeun nafsuna setan. Tujhe dekha tohe jana sanam. Masya tong kudu gara-gara neangan perkara rizki dunia sampai urang poho ibadah ka Gusti berat ieu sirah dipake sujud ka Allah. Si ingat ulah sieun saepeun Kang, rizki mah geus aya nu nakar moal bakal tertuk. Depan kitu geuning cek sepuh kapungkur geuning aya Kang kidungna milik moal pahili bag jamaah moal palaan geus diatur ti dituna Bapak Wawan atanapi Bapak Dewan anu bageus
Bapak Dewan kerdisan yang main disawer piraku Bapak Dewan tenyawer gerak kapayun heula Bapak Wawan anu mana anu kasep anu bager gerak ka hareup heula Bapak Dewan anu man iya aang barapuda sono ka Bapak Dewan cenah Pak Dewan ngefans ka uing mukaan YouTube na we piraku jelemana aya teu nyawer 100 pilih Pak Dewan aya Pak Dewan nuhun Pak Dewan oh yes pokoknya mah piraku Bapak Wawan Dewan mere Bapak kuwun teu Pak kuwun tadi mah uing di blok teh teu menta gara-gara Pak kuwu sorangan we ayeuna mah aya baturna Pak kuwu gerak kapayun heula lamun teu nyandak artos manambut ka Pak Wawan heula anu mana Bapak kuwu sunia anu bager anu kasep gerak ka hareup heula ieu ti koro aing pegat manten Pak kuwu gerak ka hareup heula Pak kuwu eta keur ngodok Bapak kuwu didoakeun ku aang balapoda hatur nuhun Pak kuwu nuhun Pak kuwu maafkan atuh Pak kuwu piraku kuwu merek kadus henteu Bapak Kadus Muhammad Yusuf Rasmana anu mana anu kasep bari jeung anom keneh deuh teu geuning Bapak Kadus langsung ka hareup hatur nuhun Pak Kadus yes pokoknya mah aing mah hari ini aku panen guys piraku Kadus mere RT Senen Bapak Nana Mulyana RT Salasa Bapak Deden Kurnia RT Rebo Dedesta pokona mah anu nyawer didoakeun sing panjang umur nu teu nyawer mah teu tanggung jawab anu mana dedeh Bapak Asep ketua piraku teu mere Pak Asep gerak kapayun heula Bapak Asep ketua urang Senen batuan atuh baturan ku Bapak Maman salaku Bapak Lebe Bapak Maman anu mah pihak-pihak lain disebutan kabeh aduh nuhun atuh nuhun Bapak nanti poe ieu oh Bapak Maman Masya Allah bagurnya Pak Mamannya aduh ya geuning Bapak Asep ge ka yes pokona mah ulah beja-beja kasih cepotnya aing bisa di dieu sok-sok hayangan meh na oge siap-siap Bapak Aris Hansip ulah teh Hansip ripuh ulah Hansip hampura Pak Hansip ya atuh ulah Pak Hansip piraku mending oge Bapak Haji Saganda anu mana Bapak Haji gerak kapayun heula Pak Haji ieu ang barapuda lamun teu ka hareup moal diteruskeun kan ieu Pak Haji ka hareup nuhun Pak Haji lumayan Pak Haji nuhun pokona suka di sini ieu saya Masya Allah nuhun Pak RT Senen piraku Senen mere salah satu era Bapak Salasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu nepi ka 30 poe ku aing di absenan Bapak Salasa Bapak Deden Kurnia piraku ngaran sarua jeung lurah teu mere mah alhamdulillah geus ngarenghap lah ngarenghap ketika menerima sesuatu terus dikasihkan di mere yang lupa doh yang meli saya biasa lumayannya alhamdulillah karena asru amsalihah 10 saha ibu ya naon ti saha ibu naon ibu saya apa salah kina oh salah kenapa lebih nuhun aduh hampurannya ibu aduh jadi ngarepotkeun salah kina bu hareup alhamdulillah tak kitu sabarna mah para jamaah sadayananya mun sedekah teh biasana 10% potong langsung ieu teh pan 400 bere gocap kudu nama gope karena gocapnya nanti mun aing nu mere deui berarti mana boga utang ceban ka aing saya Bapak Dede nuhun Pak Dede sing barokah Pak Dede amin ya Allah geus aya capek macan aing moal beres-beres ngaji jam baraha ieu kasep jam baraha ieu jam 15.32 nya 15.32 aya deui nuhun ieu saha ibu nuhun ibu mun wios ibu sakade asal mere ibu daripada teu mere da ieu teh YouTuber tong sok dipotong sama nya awas eta kadang-kadang dipotong cenah mau balik teh mental lain mentaan ngarepkeun aing geus kitu we urusan tapi saya sok becana sok heureuh tadi teh ngareun Pak Dewan mun uing ngahalang maju abdi mah tenang sok sebutanna nu sieun eta mantak lamun ngambek ulah kawin ka Pak Dewan ngambek mah baca Pak Dewan mudah-mudahan si barokah sadayana amin ya Allah ya Rabbal
alamin. Jamaah sing kahade urang dibere sehat teh ku Allah, dipasihan rezeki oge ku Gusti. Kahade ulah berat ieu sirah urang pikeun sujud ka Gusti Allah, sabab beratna sujud urang ka Allah nandakeun kasombongan urang ka Gusti. Cek Allah na Al-Quran mana jamaah sadayana, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Hartosna wallahu alam bil murad. Jikalau saja penduduk dunia, penduduk negeri Indonesia, penduduk dunia iman ka Allah subhanahu wa ta'ala wa taqau jeung tararakwa ka Gusti Allah, la fatahna alaihim barakatim minas sama, maka kami akan bukakan keberkahan daripada pintu langit jeung ardun, maksudna jeung bumi. Bumi bakal dibukakeun dalam artian naon, nu kaluar ti bumi bakal ngajadikeun urang subur makmur, nu turun tina langit mau ngajadikeun bencana. Walakin kadzabu fa akhadhahum bima kanu yaksibun. Cek Allah, tetapinya kalian banyak yang mendustakan akan ayat-ayat kami, maka dicopot eta keberkahan, ganti ku balai ti Gusti Allah. Kurang kumaha Indonesia digoncang ku bencana dina tahun ieu, bener teu? Sumatera dulur urang mudah-mudahan sing disalabarkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Eta teh lain gara Allah zalim, lain gara-gara Allah nyiksa ka urang, tapi gara-gara perbuatan urang kene umat manusia yang tidak bisa menjaga negeri tercinta Indonesia, betul? Coba loba sujud ka Gusti Allah. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Tidaklah kami akan mengadab satu kaum kalau mereka masih ada yang beristighfar. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni yang tadi itu dar buka jeung tam jeung bas udah pas tuh tak getak pan sedih istighfar mah tuh diajak ajo-ajolan tadi mah sedih tuh tak wajar karena kapangi sekali kayak 100 kali dengan dengki bertingkah laku sombong, iman semakin kosong, berbicara selalu berbohong, selalu berbohong. Astagfirullah. Rabbi
mohon ampunilah dosaku sering melanggar akan laranganmu Rabbi, menyesalku melupakanmu. Hidup ini jauh dari rahmatmu, jangan kau ambil nyawa dalam jasad sebelum ku kembali bertaubat. Semua astagfirullah, istighfar sadayana baroya. Astagfirullah minal khotoya, ilman sidni ilman nafi'a fikri amalan sholihan amalan maqbulan. Berdosa husnul khotimah menemui mati, tersenyum di akhir hayat nanti. Sholli wa sallim wa barik. Berangkat daikannya Rasul ya dosda masuk karena waktu asar. Orang istiqobi ibadah ngajam sholat asar setelah acara pangaosan. Yang ibu jang bapak ngajam simkurima tadi entos jama takdim di masjid di deket desa Sangyang tadi baringan tosan bapak kadus ngajemput. Maka kanggo nu tah acan tepan asar ngajam nah hate Gusti niat abdi nu tepan asar sareng sena ieu acara. Mun acara yang saya subuh ya sana gablek we asal beres subuh manya biasanya ge sajam Pak Kadus mun leuwih teh lembur hitunganana gitu. Saja berangkat daikannya Rasul neraskeun perjalanana para dulur jamaah sadayana di perjalanan ditinggalikeun ku Gusti Allah aya hiji isi nu geulis kawanti-wanti endah maliwarna geus bawa jadi endah bawati kudrat paman tanang ngadaun sareup bibir ipis jeruk sapasi gadoan anggeun dosa potong pangamulir kumukuwah lisna ngajarer pae mun ditilik ketigigir sinden kabeh ya. Awarkan sinden ulah era-era sok di sawah ti tukang ditetep ti hareup ieu wanoja gelisna kabina-bina seperti bulan purnama serina leutik mata kerutkan ati giginya berderet bagaikan mutiara bibirnya basah bagaikan mangga muda masya hanjakal ieu wanoja tina beheung kana dampa sampeanana dari leher sampai ujung kaki hanya saukur kulit jeung tulang teu aya dagingan rusak teu aya lawanna mahia Jibril saha itu Jibril umat salira Muhammad umat kaula umat salira urang mana Sunia ulah Sunianya orang blok Taman Baru iya tuh ngomong orang mana Jibril orang di dunia Jibril
naon dosana nyaah teuing dedeh teuing eta awewe ari wajahna geulis daya papadana tapi awakna hancur lebur kulit jeung tulang eueuh dagingna eta sugan awewe tara salat Jibril getol netepenana Gusti ulah wakanu 5 waktu sadinten qobliyah ba'diyah duha sunnah hajat tahajud di damelan sugan eta awewe tara ka Mekah Jibril 5 kali ka Mekahna oge Gusti Haji Muhyiddin mah eleh Haji Muhyiddin mana tukang bubur naik haji ning maneh nyaho Jibril kiai nawe nu geblek Gusti da eueuh na kitab nama ngomongkeun Haji Muhyiddin sama aing nambahan saeutik mau diasupkeun ka YouTube Jibril sugan eta awewe tara zakat anjeunna mah zakatna ge lain saukur zakat nu diwajibkeun satahun sakali anjeunna mah Gusti sodako ge unggal dinten sugan eta awewe tara ngaos Jibril tara ngaji ka majelis taklim getol Gusti ngaosna si eta mah mangkat Minggu balik Sabtu atuh geuning ku hebat-hebat teuing amalna mah Jibril tapi naha ku Allah disiksa ku naon atuku akitu bisa ditanya ku salaki mamah ngaji menang naon ku naon disiksa Jibril eta wanoja galaran keur hirup di dunya eta wanita jadi seorang istri nu teu daek maturan salaki lamun keur emam Gusti wah recet yo marambek ka inti hejo eta anu kitu aya loba awas ka hade ibu ibadah ece ngambang lamun can menang ridho nu jadi salah syarat wanita ke surga 1 turut ke Allah jeung Rasulna nu kadua nurut kanu jadi salaki surga bagi seorang istri itu dulu udah bukan pada orang tuanya tapi kepada suaminya surga nu jadi salaki 2 hiji kolot 2 mitohan nangan ibu geus teu diinung bapa surgana aya dinu janten caroge mantak namun anak mah di telapak kaki ibu kalau istri telapak kaki suami maka bisi salakina najong antep nangan di surga eta gitu-gitu goblok jeung kieu teh aing disiksa di surga mana nyeri masa umat ka surgana babari awewe mah lamun daek nyium kening suami pahalana sarua jeung nyium hajar aswad pamomun salakina hideung anggap we buka Ka'bah di imah tasubut teh kecrok bari toap labbaik Allahumma labbaik incer hideungna labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulk la syarika lak bismillah Allahu akbar salakina hoai wah pamajikanna utah nah cenah Ka'bah aing mah bau bawang awas aja mun salaki ibu datang papa gendugi kalawang jemput kumanah nu senang bari taros nah akang damang ocok ketara sabodo teuing parah tuh ini masalah ki balik di kebon assalamualaikum waalaikumsalam akang balik neng geus nyaho di mana bauna ka ambe oh naon bau kentang sama dosa eta kasalaki ngahina naudzu tuluy bukan bajuna kipasan atu awakna lapan eta kesangna bari taros naon kahoyongna ocok ketara sabodo geus 2-0 tadi ya ilah aing mah geus piraku jadi 2-1 apa 3-0 coba yang ketiga jawab dengan jujur sajujur-jujurna naon sinu ditaros ka saroge ibu badekah petani badekah bos sayuran badekah jadi tukang ojek badekah tukang dagang badekah supir angkot badekah simkuring mubalik badekah pak kuwu pak RT pak kadus sami yang namanya suami ingin dihargai cukup 3 pertanyaan untuk menghargai jerih payah mereka membahagiakan anak istri naha akang bade ibak heula naha akang bade mam heula naha akang bade bobo heula neng mas lalu sadia ocok ketara gelo non osok naik bilang bara suami datang disambut dengan senyuman komo digoda dengan lagu India ha
cek salah kena si kajor cokotan cokot paculina beheungna hamko hamise curalo tunda pacuna kurang ilme kahitam cutfalo bukaan bajuna hamakele hona zain durutum se hona zain lapan kesang fas aogale silagalo fas aogale silagalo ibu ngapung ha na taros nanaon taros tang witi kebon capek lelahnya kangnya badai ibak kelamua disayogikeun kuneng hoyong cai naon ibakna apa cai tiis apa haneut kumaha mun ngagolak wae kang sakalian tuh salah kirek balik mangkat gawe teh taros akang engke beurang ka kebon ka sawah hayong diantara naon kuning hayong dipasakeun naon kuning sok nyarios kuning disiapkeun akang sing fokus we macul di kebonna neng nyiapkeun ka hayong akang hayong mam naon akang poe ayeuna salah kene mah ku lagu India tempe digoreng tahu dioseng lalabna bonteng asina geheng tambahan tumis kangkung da asina ge tutung gerabawa kasaung bisika buru punung tong hilap ngadoa Allahumma barik lana bima rozaqtana wakina adzabannar hamko hamise nugelo kalau gitu mah masya nya madaek nyuguhan salaki kumaha duitna duit keur loba manja napukun imah ge ngagoda hanya dia Yadi Mamat Yadi hanya dia yang ada di antara jantung tempat kuman tempat nyarin tempat curahan hati yang damai entah apa bagaikan kayu basah dimakan api curi api cembur agak tinggal garu-garu mohon maaf lamun diadukeun jeung si paren juara hiji aja masya giliran we paku pakadus eta duit geus aya salaki wah hasil kebun kurang bagus di imah mah geus ya nyapukeun imah bari mutruk sungutna sapu biak kenep parotong jadah emang nage boga salaki teh teu mikir ti baheula anje dog di imah teh molor we hayu muncul urang mah hasil tani goreng teh usaha mikiran nu sejen jangan bagus ih molor we hayu anje dog di imah udud diteureun udud isukan mah ku aing teh yang lisik di bakuan penyotnya tuh modal salaki teh geus diomongeun boga salaki teh salah milih aing mah nu kitu mah nikah aing jeung padewan baheula itu ngamuk pamajikanna ngamuk-amukan karena salah boga salaki teh boga imah teu kaup di empel kotor deui hese boga salaki cokor kebong mah muka mana-mana nyeker we salaki mah ih ampun teu betahun make sendal kamari mah ngerakeun salat Jumat mangkat teu make sendal balik mah moal sendal anu kitu aya hati-hati ibu mahampura engke geulis awajahna tapi ruksak awakna lamun can meunang ridho tinu jadi salaki insyaallah mudah-mudahan salakina soleh istina saloleha amin ya Allah ya robbal alamin mi'raj rasul kamana ka Allah berarti kitu mah Allah aya di luhur sanes Allah mah tidak butuh dengan tempat laisa fis zaman wala yaudu alaihil makan Allah itu tidak terikat waktu jeung teu butuh kana tempat tepati-pati jelema anu manggil misalnya dengan simpuringnya tepati-pati setiap dipanggil ku seseorang yang datangna sarua jeung nu manggilna kieu ceuk akal nama lan pati-pati rasul dipanggil ka luhur Allah aya di luhur lain Kosim kuring aya dipanggil ngalangkungan nu punten panitia mah teh nu nelpon Kosim kuring palurah entis nu nelpon apakah uing ceramah di luhur panggung aya lurah entis aya di panggung pan
teu aya eta teh ka manusia komo ka pangeran anu laisa kamislihi syai'un, tidak ada satu perkara pun yang menyerupai Allah Subhanahu. Ngan yakin Rasul dipanggil ku Allah nepina ka Allah, sabab Allah nu manggilna ngan perjumpaan Allah dengan Rasulna geus ulah dipikiran ku akal tapi tarima ku iman urang sadayana. Rasul sujud payunan Allah cengkat dina sujudna, Rasul ngucapkeun salam sok diaos ku urang dina salat at-tahiyatul mubarokat sholawat thayyibah. Dijawab ku Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Rasul ngawalar deui da ingat kanu ngajajabna para malaikat assalamu alaina, ingat oge ka urang umatna wa ala ibadillahi kita Rasulullah hayang naon anjeun Muhammad ilahi anta maksudi waridho kamatlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ya Rob, engkaulah tujuanku, ridhomu yang ku cari. Teu hoyong nanaon Gusti, berikan aku cinta dan perhatianmu. Jawab Allah, aqimis sholat, adegeun sholat. Maka lamun urang ngadegeun sholat, insyaallah hirup urang dicintai dan diperhatikan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. 1 jam setengah sim kuring ceramah hampura para jamaah sadayana. Di dia langsung balik ke Kuningan, jadwal di daerah Kuningan nanti malam dan pulang dulu. Dan malam Jumat mahnya kudu balik jadwal ngecas. Arek dibawa casana tadi, anak dibawa casana berat pan 50 kilo casana 50 berat. Tetap mudah-mudahan sakadi ieu khususna masyarakat Sunia, khusus di khusus blok Taman Baru hirupna sing tarambih barokah tambih manfaat. Cikuray gunung cikuray urang dia anu bager iraha kajampang teuy paturai mah urang paturai insyaallah patepang deui insyaallah patepang. Satu pantun penutup tujuh sim kuring calani entepna upih cakakak nangkring nakawat. Bapak Kadus, Bapakku, Bapak Wawan, Bapak Dewan sareng jamaah panitia sim kuring pamit bade uih geura siapkeun eta berkat gitu. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.